Teristimewa Karang Taruna RW 0 8 salapan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dina ngamajengkeunana sing aya dina panang tayungan perlindungan rahmat hidayah inayah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Urang dipercepat wae ngaosna. Siap. Ieu tos satengah 10. Langkung sajam. Kinten-kinten ieu ngaos tos tabuh 10 kirang 10 menit. Cekap dugi ka setengah 11 cekap. Iya. Siap. Aya anu nuju teu daramang di dieu. Oh. Fisik, tedamang fisik, pesak, pasuk. Oh, sedayana. Nunuju tedamang. Mudah-mudahan sing didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Aya anu ngagaduhan maksa daya. Aya anu nuju bingung aya. Aya anu nuju susah aya. Aya anu nuju galau aya. Satarikeun deui. Aya anu nuju gaduh sametan aya. Aya. Istri pameget. Aya anu bade nikah aya. Aya. Rana aya. Aya. Budak aya. Aya. Parawan. Mudah-mudahan ku berkahna angkat dina pangaosan. Mudah-mudahan mun teu mah aya anu maksad bade rumah tanggi, mudah-mudahan sing dipaparinan jalan ku Allah Subhanahu wa taala. Mun parawan sing meunang bujang anu beunghar. Anu kasep. Anu nyaah. Anu deudeuh. Anu sayang. Lamun bujang sing kenyingkeun parawan anu gelis. Nu pinter, nu soleha, nu beunghar, nu nyaah, nu deudeuh, nu soleha. Amin ya Allah ya Rabbal. Mun randa oge sarua. Bisi maksud deui geus 70 taun oge keun bae teu nanaon. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dipaparinan jodoh anu terbaik nunggu Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Teraskeun. Urang ngaoskeun heula shalawat bil barakah doa. Ku aosan shalawat anu nuju teu damang sing didamangkeun. Anu nuju kirang sehat sing disehatkeun. Anu gaduhan maksad, naon bae maksadna kangge kaperyogian keluarga tatangga termasuk agama, mudah-mudahan sing dihasilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nu gagaduhan sametan sing kabalalayar, anu nuju bararingung sing dibungahkeun, tukang ekonomi usaha naon bae sing dibabarikeun dina usaha sinareng ekonomina. Amin ya Allah ya Rabbal. Nu nuju teu damang bil husus saha bae wargi urang tetangga urang, mudah-mudahan ku berkahna aosan shalawat, mudah-mudahan sing didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Upami kaleresan ibu nyanak cai, bukakeun caina. Nyanak aqua botol henteu? Aqua gelas. Upami nyanak aqua botol mangga bukakeun aqua botolna. Upami nyanak aqua gelas mangga colok aqua gelasna. Upami tenyanak aqua botol, tenyanak aqua gelas, tong mukakeun nanaon, tong nyolokna naon. Lahdur Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi.
biasa mangga sarengan urang ngaos shalawat busro lajeng kana shalawat sifa nu teu tiasa teu sawios ngiring cacalangapan we insa Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tubashshirun
iman kudu walali wal ashab la barantu illa baharun nubri sara la barantu illa baharun nubri siti Fatimah langkung gelis ke siti Fatimah langkung gelis ke salih singkari salih Nabi Yusuf langkung gase bangke ibadah Nabi Yusuf langkung gase bangke ibadah Salam wa salam lebar teing lebar nu pikir tara ibadah lebar nu pikir tara ibadah Nabi Isa langkung pikir ge Nabi Isa langkung pikir ge salis salli wa sallim wa barik Allahumma salli wa sallim wa barik teraskan tercapai tertunuh tercangkel tertiris terharudang terlapar sugan mah bukan rasaan jamaah segala hentikir atas doang teracan besar uap badai didangukan badai diperhatoskan mual ngobrol mual usak-usik mual ngalamun mual heureuy mual ngobrol mual ui mual ui bade ui bade mahanan Allahumma salli wa sallim wa barik belosus hatur nuhun ka operator anu parantos masihan fasilitas kage nyambung nasuanten belosus akhinal kirom sadere kang pandu anu parantos jantan wasilah abdi calik di payudan ibu sadayana mudah-mudahan ieu tempat sing dipinuhan ku barokah Allah subhanahu wa ta'ala kampungna sing diberkahkan tukang tanina sing diberkahkan tukang kulina sing diberkahkan
tukang kasab ical galeuna sing dilancarkeun. Naon rupi pada melan kasbiahna mudah-mudahan sing janten ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Paginten nida ieu waktu selangsung bae. Abdi bade tumaros ka sadayana hojong majeng ieu kampung. Hoyong majeng ieu daerah. Hoyong majeng ieu desa. Apal teu carana? Wartosa. Saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, entong bujeng-bujeng ngaran kampung, entong bujeng-bujeng ngaran desa, entong bujeng-bujeng ngaran kecamatan, entong bujeng-bujeng ngaran kabupaten, entong bujeng-bujeng ngaran bantuan atuh tuluy geus. Itu gerak. Termasuk Indonesia, termasuk dunia. Insyaallah ieu dunia bakal kokoh, ieu negara bakal maju lamun ditunjang ku opat rupa. Saur Kangjeng Rasul ngahaturkeun qawamud dunya bi arba'ati asya'a. Majuna ieu dunya, kokohna ieu dunya, kuatna ieu dunya termasuk ieu negara bil khusus ieu koryah, ieu tempat, ieu RW, ieu desa, ieu kecamatan jeung saterasna lamun ditunjang ku opat rupi. Coba dijin, opa, hiji, ulama, dua, pejabat, tilu, nu benghar, opat, nu miskin, hiji, dua, tilu, opat, nu miskin, balikan deui, hiji. Dua, tilu, opat. Lamun aya nu opat ieu, hiji, dua, tilu, opat. Apal, apal. Sih, kurang cobaan sekali ini. Hiji, dua, tilu, opat, apal geun? Apal, insya Allah apal? Sing kompak atuh. Hiji, dua, tilu, orang kaya jeung orang miskin sami teu? Entah, kade tidak asa jadi orang kaya jeung orang miskin itu. Engko nu beunghar jeung nu miskin, tapi geunaheun Bang Abios sok balikan di ganti ku orang kaya jeung orang miskin. Sawere orang kaya, sawere orang miskin. Sok sing kompak balikan di hiji, dua, tilu, opat. Tinggalkan, maju abdi mah yakin. Naon sababna? Saur Kangjeng Rasul. Iya, abdi ngadeg. Saur Kangjeng Rasul ngahaturkeun, lamun di hiji korya, di hiji tempat termasuk di hiji negara, entos ngahiji ieu nu opat, maka tinggal perkembanganana dina sagala rupi bakal aya dina kamajenganana. Jaminan di Kangjeng Rasul. Qawamud dunya bi arba'ati asya'a. Berdiri kokoh tegak ieu negara lamun ditunjang ku opat nu tadi. Hiji, ulama, dua, tilu, opat, leres henteu. Tinggal lamun di hiji tempat geus aya ulama. Ulama, ulamaan gitu. Lamun di hiji tempat geus aya ulama, aya ajeng, aya kiai, aya ustad, maka tinggal eta tempat bakal aya kamajengan. Saur Kangjeng Rasul, naon sababna? Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim. Lamun mah teu aya ulama, maka jelema bakal tiga satu hewan.
Cacap cacap ayah kena ulama. Jelema tos sakit tubuh tos nak komodai lamun tak ayah ulama. Laras ente. Butuh teku ulama. Butuh ku ustade. Butuh teku ajengan. Butuh ku kiai. Butuh ku guru. Tuh. Buktos tah. Hiji tempat tos ayah ulamaan. Abdi yakin ye tempat bakal pinuh ku keberkahan. Bakal ayah dina kamajengan. Komo lamun ditunjang ku nomor kedua nyaita saha pejabat. Ari ngaran pejabat tos aya di hiji tempat di hiji korea ngahiji jeung ulamana babarengan jeung ulamana tinggal hiji tempat geus aya pejabatna bil khusus aya Pak RT na bil khusus aya Pak RW na maka tempat bakal aya dina kamajengan. Mudah-mudahan di tempat sing langkung berkah jeung sing langkung majeng. Diuktoskeun ku Pak RT jeung ku Pak RW maleman pisan ayeuna 17 Agustus urang bisa ngaji bisa pangajian di lapang bola anu sakieu legana di lapang bola anu sakieu jelema nangan saki sakieu bukti buktina saki. Nggak ada arah palen, ke arah palen. Luar biasa, naun sababna ieu mah da pangaji, pangaos. Berarti nu datang ka dieu, dieu jelema anu aya harga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Anu aya pangajen di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Naun sababna mah bantuan mah. Lamun anu mahal moal sararea boga leres cirina jelema teu boga sararea naon sababna mahal naon cenah mahal lamun anu murah pasti bakal boga sararea contoh nu mahal mah emas ari emas gaduh sadayana henteu Mas Arman aya teu boga aya Mas Arman nah make teu boga da mahal ari senok garaduh sadayana laras naha make garaduh da murah cangkir gaduh sadayana naon sababna murah tah ieu mah mahal kulantaran mahal maka henteu sararea boga sakieu we anu marahal di hadapan Allah laras mudah-mudahan urang sadayana sing dijantenkeun ahli pangajian amin ya Allah ya Robah. Iji ulama dua. Nah, cenah make kudu aya pejabat. Lamun di hiji tempat teu aya pejabatan, teu aya Pak RT na, teu aya Pak RW na, maka sesah aya dina kamajengan. Ketika aya Pak RT na, ketika aya Pak RW na, luar biasa jeung satera-saterasna, maka ieu tempat janten aya dina kamajengan. Karena nu jadi pejabat ngarojong karayan ngabantos terselenggarana acara maka abdi didoakeun ieu tempat teh sing langkung-langkung pinuh ku berkah ti Allah Subhanahu wa taala. Lamun teh mah pejabat teu ngagunakeun kaadilanana tinggal. Laula adil umaro la akala ba'duhum ala ba'din. Lamun pemerintah pejabatna tos daya keadilan maka la akala ba'duhum bakal silihakan jelema jeung jelema deui. Kumaha silihakan jelema jeung jelema? Mun bahasa lempeng nama atuh silih bunuh terjadi. Baik bunuh karakter maupun bunuh fisik jeung sajabina lantaran teu aya keadilan. Maka nitip di hiji tempat lamun ulama na geus ngahiji jeung umaro na geus ngahiji maka al ulama wal umaro kal abi wal ummi umaro jeng kiai jeng ulama maka eta seperti indung jeng bapak lamun indung nages ngahiji bapak nages ngahiji maka budakna bakal makmur ngan lamun indung nages misah bapak nages misah hampura anak bakal jadi terlantar laras ente. Maka urang doakeun pejabatna bil khusus Pak RT Pak RW jeung saterasna kaluhur sing jadikeun pamimpin anu adil. Amin ya Allah ya Robbal Amin. Shallallahu salamullah ala toha rasulillah.
sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah mujahidinillah di ahlil badri ya Allah sallallahu ala taha rasulillah sallallahu salamullah ala yasin habibillah ilahi sallimil ummah minal afa ya Allah sallallahu ala rasulillah sallallahu salamullah ala yasin habibillah Allahumma salli wa sallim wa barik hiji dua pejabat dua berjedei dua deui arah tereh urang terehkeun nomor katiluna nu beunghar orang kaya lamun di hiji tempat di hiji korea di hiji naon bae geus aya nu beungharan maka bakal maju. Naon sababna? Makomadin ila bilmal, agama moal maju lamun teu dibarengan ku materi. Buktosna, naon bae hal ngabutuhkeun ku finansial. Naon hal butuh ku ngaranana duit. Kudu dukungan gitu. Ieu acara keur selenggara teh kulantaran aya dukungan eta duit deui. Laras henteu. Lamun teu didukung ku Pak RT na, lamun teu didukung ku Pak RW na, lamun teu didukung ku ulama na, lamun teu didukung ku pejabat na, lamun teu didukung ku nu boga materi na, maka ieu acara moal terselenggara sapertos kieu. Berkat dukungan para pemuda, tokoh masyarakat Karang Taruna 08 sehingga acara terselenggara sapertos kieu. Maka tepuk tangan untuk Karang Taruna 09. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Iya tapi kan seperti kieu teh ieu kerja sama. Berarti acara bisa sukses kieu teh ku sabab aya duit. Itu geus duit teh duit deui asli. Aya dukung. Cukup ku dukungan unggul, henteu wayahna kudu aya doa gitu. Lamun teu didoakeun ku jalmi nu saroleh mah, ku usah-usah da nu araraya, maka ieu acara moal mewah jeung moal sapertos kieu. Oh, berarti doana ulama jalmi-jalmi anu fakir, jalmi-jalmi anu soleh bisa ngawujudkeun sapertos kieu. Berkah doana, alhamdulillah bisa urang memperingati kana HUT RI, memperingati kana kemerdekaan Republik Indonesia. Alhamdulillah. Berarti ieu teh kudu aya duit. Eta geus aya duit di wae. Doa gitu. Cukup kudu unggul. Kita kudu make duit. Sok bae namanya duit pekoe. Kudu make duit. Da naon-naon ge ayeuna mah geus kudu make duit. Ka pasar kudu make duit. Ulin kudu mawa duit. Ka mana-mana make duit. Ka cai make duit. Ngompol oge make duit. Ngompol make duit. Laras henteu. Segala sok make duit. 2000. Teu bayar. 2000. Kumaha lamun teu aya angsulan?
Oh sadayana, padahal cik abdi lamun teu aya angsulan mah angkat dewe gitu bade papang deui we gitu. Ieu mah daratang lamun naon-naon oge teu make du. Ieu lampu hurung make naon? Weh. Make setrum. Sound system sumping ka dieu make du. Berarti ajengan ge mubalik ge datang ka dieu teh keur neangan du. Dolor. Jangan buang lor. Mudah-mudahan sing seueur dulur. Geus dulur mah kita bakal loba doa. Duit teh na beda kiceupna di dieu mah. Kana duit. Tapi teu bisa dibohongan teu munafik. Di mana-mana di dunia ini hanyalah uang dicari. Para pejabat dan konglomerat nguruskeun rakyat butuhan. Para petani pegawai negeri marangul pacul butuhan. Kita mencok tos beres bet duitna duit cek abdi teh kieu ke panahan kieu. Yes, siap sing kompaknya begitu panangan tos ka handap bareng nyebutkeun yes siap tong nunutan aya nunutan aya. Lamun anu nunutan komo bari dihanapna aya sawah ge bisa guling ka handap. Ge hese neangan. Ka mana salakina teh neangan pamajikan urang ka mana ari sing horeng nyangsang handapun jarami. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Siap. Di mana-mana di dunia ini hanyalah uang yang cager macam cager ya gitu. Teras gak? Nah, ini ke mana? Jajabkeun heula hawatos panitia. Upami nuhuyung ngumpul wayahna jajabkeun heula hawatos panitia kedah meresan terpal bau hangseur. Hiji ulama, dua pejabat, tilu nu beunghar. Tinggal aja nu beunghar mah da maju tempatnya tuh. Naon sababna rek kumaha jadina bangunan agama, rek kumaha majengna agama, rek kumaha ngabanguna ieu kampung, rek kumaha ngabanguna ieu daerah, lamun teu aya nu beungharan mah leres henteu. Maka ku antaran aya nu beunghar. Tinggal mararaju alhamdulillah. Sok tinggal ku ibu. Lamun tos teu aya nu beungharna rek siga kumaha. Matak nu beunghar kudu bagus. Ibu resep ka nu beunghar bagus. Kumaha lamun anu beunghar pedih?
ayah jelma benghar bager resep itu. Ayah nama kebalikan anak jelma teh benghar ngan pedih. Kumaha resep ijin nyawa. Alhamdulillah ayah anu bager. Alhamdulillah ayah anu pedih. Lamun eueuh nu pedih moal katingali anu bager. Lamun balager kabeh moal katingali anu pedih. Ayah di dia anu bager. Ayah anu pedih. Cik belah mana jelema mana? Kita. Ulah. Ibni harare se terkena kasayan teh. Sing yakin ka Allah. Ahli sodakoh. Maka ku Allah digentosan tong waka akhirat di dunia oge. Ibu kersa sodakoh sadinten 1000 rupiah we teu hageung deui. Maka ku Allah bakal digentosan. Hiji 10, hiji 70, hiji 700, hiji 1000. Ieu digentosanan ku Allah. Hiji 10, hiji 70, hiji 700, hiji 1000. Sok yakinkeun we eta mah. Saur Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah malsul ayatina janjina. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Urang anu parantos ngadermakeun ngajariahkeun sokoma sokomo ayeuna dipake HUT RI memperingati mensyukuri kemerdekaan Republik Indonesia dicurahkeun harta urang ngabantos kana acara sapertos kieu ibu ngiring ngabantos henteu. Nah itu rupanya jempling aya anu ngabantos kana acara ieu aya. Nah, roba nu jempena geuning Pak RW teh gini. Teu gaduh. Aya anu ngabantos ku artosna aya. Aya anu ngabantos ku mameunana aya. Aya anu ngabantos ku tanagana aya. Aya anu ngabantosan ku emutanana aya. Aya anu ngabantos ku doana aya. Aya anu teresep bae kana ieu acara aya. Aya anu kurang ngadukung bae kana ieu acara aya. Ku sagala aya kieu nya ditu. Memperingati HUT RI. Alhamdulillah nya teh terselenggara sapertos kieu teh lantaran kunamina aya finansial aya anu beunghar. Lamun eueuh nu beunghar lahalakal fuqara, maka bakal rusak jeung ancur anu maskin dan anu miskin teh. Maka ku berkah anu beunghar nu miskin jadi sentosa. Alhamdulillah. Ya acara apan bisa jadi sapertos kieu lantaran aya nu beunghar. Menyebut kana HUT RI anu ka sabaraha? 79. Enjing pisan tanggal sabaraha? 17 Agustus 1000. Nah, make jeung 1000. 2000. Merdeka Indonesia teh. Nah, jeung dikang hulang kieu nya. Balikan deui. Merdeka Indonesia teh kapi? 17 Agustus. Sasi? Entong disebutkeun Agustus nama atuh. Bilanganna sasi? Tahun? Sok bareng atuh sararea. 17 Agustus tahun 45 itulah. Nusa dan bangsa merdeka selama hayat masih dikandung kita tetap musikan dia jika nuju apa lagu 17 Agustus dia si kompa hiji dua tilo 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Ini masalah ke Allah. Kita tetap
apal cenah urang lagu itu ya cenah. Sok musikan barang sarea 17 Agustus tahun 45 rame coba lamun di imah gan ini sejumel pantes ngelilingi bari dina sawah geura sorangan deuteu Allahumma sholli wa sallim wa barik nu beunghar naon cenah nu beunghar tilu hiji deui jadi opat nu miskin di dia seueur nu miskin sia teu beunghar sederhana ieu pertarosan teh asa dua abdi teh sugan kieu pertarosan teh nu miskin nu beunghar nu sederhana tapi dua asana mah ieu tapi jawabanana sederhana hiji nu miskin dua nu beunghar takuan tangan miskin nu beunghar maju. Kaopat, nah cek tadi teh ya, maju teh, lain beda ayah beunghar unggul, lain beda ayah pejabat unggul, lain beda ayah ulama unggul, tapi ayah nu kaopat nyaita nu miskin, orang miskin, hampura orang kaya, mual nikmat hirup di alam dunia, nah lamun Allah nu sangsara, laras itu. Di dia ayah nu beunghar boga tanah puluhan hektar, ratusan hektar. Boga toko emas gitu di dieu. Boga harta loba sanes ganten ngan hampura eueuh nu miskin, eueuh nu ngagawean. Imah 3 hektar setengah diempel ku sorangan. Bayangkeun. Imah 300 meter 3 lantai di kepel ku sorangan, kira-kira ripuh moal. Tapi aya nu sangsara dititah ngepel pandaikeun, alhamdulillah. Dibayar sabaraha? Kumaha sesuai nu jeung kebiasaan anak. Ayeuna nu beunghar gaduh tanah ratusan hektar, sawahna hektaran, kebunna hektaran, eta sawah anu hektaran dipencuk dipajul ku sorangan, kira-kira ripuh moal. Moal teu nongkot beol nongengna oge tah. Digawean ku sorangan, leres henteu. Maka untung aya anu sangsara, digawean ku sangsara, alhamdulillah. Maka lamun mere buruh kanu digawe kanu sangsara oh matong dianyuk entong naon cenah aya di dia anu sok nganyuk aya anu sok nganyuk sok babari tara mayarna genah nganyuk genah nganyukeun genah nganyukeun genah nganyuk geuna nganyukeun. Allah karim. Aya di dieu anu osok nganyukan. Aya anu osok namut aya. Osok anu tepat mayarna aya. Seueur nu tepatna seueur anu hararesena. Tah, di mana-mana eta nganyuk sok hararese mah anyar anehna teh di. Ngalagu wae lamun lagu mayarna mah pahit lamun lagu nganyukna mah amis. Jadi ngalaguna teh amis teh dina nalika nganyuk tapi dina nalika mayar mah pahit. Tah, aya di dieu anu pahit kana mayar hutang aya. Aya anu hararese kana mayar hutang aya. Lamun ku ibu teh dibayar di dunia, maka engke akhirat ibu wayahna pahala bakal dicokot tah. Mending ayeuna dibayar hutang, mending engke di akhirat amal dicokot. Tah dengekeun tah nu baroga hutang cenah rek di balalayar daguan ge di imah naon sababna engke rek dicokot amal mah hoream cenah untung luan we insya
Tak didoakeun sing kabalayar hutang. Hoyong kabayar sametan. Abdi saur pun guru kantos ngampi ijazah. Wangkin nuju di pondok. Lamun urang hayang kabayar hutang, dawamkeun we surat waqiah. Uninga surat waqiah. Sok sareng awas sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidatun rafi'ah idza rujjatil ardu rajja. Heupeula sakitu. Mun ditamatkeun mah peuting teuing. Tah eta surat waqi'ah tehnya. Baca ku ibu enjing-enjing sakali, wengi sakali. Saur Kangjeng Rasul, saha jalma anu dawam maca surat waqiah wengi sakali, maka dina waktos wengi ku Allah bakal dibenghargeun mah dipakdirkeun. Lamun dibaca siang sakali, maka ku Allah ku berkahna eta surat waqiah bakal dibenghargeun. Ngan cina anger keneh abi mah cenah Pak Ustaz maca waqiah oge digeder cenah tapi can ka bayar wae wayahna tamihan ku surat Al-Mulku, terang surat Al-Mulku. Kumaha Al-Mulku teh? Tah surat Tabarok cek ibu mah. Surat naon cenah? Tabarok. Sok beres ngaos surat Al-Mulku tamihan ku Tabarok. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Da gede hutangna anger can kabayar keneh karek sawareh-sawareh kabayar teh wayahna dawam deui tamihan surat Al-Kahfi 10 ayat pertama jeung 10 ayat terakhir mun 10 ayat terakhir dina apa hasibal ladina ta eta ayat terakhir 10 ayat pertama 10 ayat terakhir naha make 10 ayat pertama jeung 10 ayat terakhir karena surat Al-Kahfi mah panjang tengah-tengah Al-Qur'an. Angger cenah Pak Ustaz abi mah geus ditamihan ku surat Al-Kahfi ge hutang teh teu kabayar wae. Aya hiji deui anu ampuh surat teh nyaeta surat tanah, surat imah jeung surat emas. Piraku geus make surat eta mah geus teu kabayar atuh hutangna. Laras henteu. Ada geus kumaha deui atuh itu geus ampuh ieu teu neurak ieu teu bisa. Ah, wayahna tah make we ku surat. Make weh ku surat. Make weh ku surat. Insyaallah hutang bakal kabayar. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara dikawit dugiin ka akhir parantos rengse naon nu didugikeun ku pangersana pamugia cing janten ilmu anu manfaat ka urang sadayana. Amin. Oke urang doakeun ku urang sadayana pamugia guru urang sadayana disehatkeun ku Allah. Diberkahkeun tina segala rupina. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bu, hapunten anu kasuhun, sim abdi oge reng-rengan dikawit Pak RW sareng Pak RT na hancipna oge kata tanggi anu caketan anu tebihin hapunten kagandengan dina ieu waktos pamugia ngawur hapunten ka urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dada siap punten tina samudaya kalepatan hayu urang sami-sami tutup doa ieu majlis ieu